Kuring jeung kurungna sanajan ngalamun salaput umur kahayang patembal-tembal ka embung jeung kasieun silih datangan harenghengna jero badan carekcokna jero awak kuring ukur bisa nyaksian lain teu hayang nyemponan tapi maranehna kaliwat pamohalan nyawang kanu anggang nepi ka poho kawajiban pikiran ngawang-ngawang mikiran neucan kahontal kuring poho panginditan kurungna anteng gogoleran akhirna kuring jeung kurungna silih baeudan teu daya teu upaya kulantaran manusa lain dewa akhirna setan kumawasa tapi salah bisa kaganti ku bener kitu oge sabalikna akhirna kuring jeung kurungna bisa akur sabab inget awak sakucur anu bakal balik ka liang kubur.